ada orang malah rek meuli motor. Nyata ge orang merek tete. Anu rek ngajual motor euy. Coba dia handle. Mana lempu urang. Tuh. Aya kan? Tuh. Tentut. Emang rek dibeulinya? Moal tuh ini boga duit di mana? Kurang tuh muka anu kieu teh maneh. Kan meh eta urang heurian weh heurian. Sok sih sok sok. Kang masih ada enggak motornya? Masih cenah masih bayar kok. Sabaraha gitu sabaraha. Berapa? 5 juta cenah. Di mana ngomongnya? Orang mana? Orang mana? Orang mana gitu. Lokasinya lokasi. Kang, lokasinya di mana? Orang tanyakeun. Di Sukajadi, Bang. Sukajadi dua tuh. Hah? Kak, kadieu. Kadieu. Kenali. Naon? Biasa tuh. Ya itu ada yang jual motor. Dia suka jadi. Lagi beli mual. Naon kita naon? Mual. Oh mual. Kumawa nih. Nah kuma. Jadi nih. Ngerian terus. Atau nih yang ngadin dulu lahir orang ngerian KB. Yeay. Kayaknya apa benang virus meren. Mual tuh. Cobaan. Ditawar. Itu kurangan 1000 80% gitu. Orang sampur ke mana kali itu kalau kasih. Ayo tuh ayo. Karena cuma jadi calo. Bahan bener lah. A-a-a. Kayak ngarah menang. Duit. Nah, ayo tuh ayo. Ayo kak. Ayo. Orang mesti ikut motor, dia jual beli grup. Mereka yang udah ngali, eh. Orangnya mana sih? Hah? Si iya jual mana? Oh, suka tuh jam sabaraha. Cuma mah ayo, nak. Di mana? Di iya. Mana orang Subang? Deket aja. Deket. Ayaan meren komisi, nak. Ya gampang komisinya bisa diatur. Nah, kayak orang ngopi. Ngopi. Ayo. Nah itu nya kira-kira orang inbox ke lah nya ya nanya. Kontekan lah tuh nu bener. Sing jadi. Nyatos Kang, sok ketua ibadah ke dieu mah. Di antos ku abdi. Mantap ye. Ah, ngopi. Ayo. Ayo. Nis, ngandar wae mau beli motor teh. Bener, tenang we, geus aya liangna anu meuli, tenang. Bener ya. Bener. Sangeutu tuh. Maraneh mah, neangan pi masalaheun wae, kamari ngasampu batur, ayeuna nyen pi masalaheun anyar deui. Hicing udah ketik mah hicing. Geus meunang can motor teh? Encan aing bi euy, ti tadi non neangan wae, ieu motor teu can meunang-meunang, encan aya info wae. Jangan atuh di grup. Ayo, naon ai manih? Naon ini sebenarnya enggak ada was kolot. Eta mah motor teh kan rek dibeli ku Kang teh. Heeh. Aya geus deal pokona mah. Naon da urang mah rek meuli motor. Di niat teh urang mah rek tete, bete. Tete-bete naon, Bang? Tui. Nah, ada cek mawinya tete-tete iya, bete-tete butuh tati tayang. Tete-tete, nah, tete-tete, bete. Baik, cuma gaul.
gaul-gaul leutik keneh mana teh kamali tah. Geus we pah urang di dieu wae da janjian aja di dieu. Komisinya teh aya di teh. Gampang komisi bisa diatur atuh. Iya. Teh, teh. Teh siji teh. Eh, wiraku arek cair motor eta na hiji meuli esna. Aiho, oh, aduh, heeh nya. Dua teh, dua, dua. Jad, eta mah lalaki lain awewe. Ah, nu bener. Tingali. Tadi teh urang nepo teteh-teteh. Tingali heula, sok tingali, tingali. Ai. Aduh, aduh, hampura, S2, A, 2, 2, S, mun, nyat deh, jantosnya. Dilama sih di dia. Gak apa tuh ngomong nama jadiannya di dia. Jam sabara. Nanti gue jam 4 sore deh, nyak. Kan mandi deh. Setengah jam deh, meren lah, tungguannya di dia. Guys, gue wenis, mun bener teh ayam mah, jadikan weh. Oke, siap, mah. Ya letik-letik komisi-komisi. Yo guys, kayak ayo kembali kan, Ci. Hayu tuang ayo. Ayo. Ayo babuan nih dia. Buru-buru buru. Nya ke mulai aja pejaan nya. Agak lain anu ngajual teteh non motor tina grup. Nya ceng. Iya, ayo narik meuli. Oh, gini udah kulit. Gitu nya. Bener itu ayah nih itu ayah tenang sudah positif kan seperti mah jadi ayah jadi ya itu tekniknya juga maneh mah diomongin wae ya bisa kabatur ayo Kang, udan kang. Siap, siap, siapnya. Iya, anu bade TTBT motor da. Aha. Nah, gini TTBT, kau ngomongnya dijual. Juga, sanes TTBT kang ini dijual. Mana Denis? Ayo mana kumasih mari info teh. Kan si Nana TTBT, lain jual. Lain beli motor lain, TTBT. Masalahun. Sudah kritik. Budak